Yuk ngarin yang di kantor, mohon kebuluan belut beda we anger. Ustad jeung koboi dangdut dina onangan tarabareng beda pak. Dibeda-beda, ku beda-beda na jelema mah nepi kaya beda na antara pupus jeung pae. Beda ari pupus mah pejabat, orang penting, orang pangkat, nyuweunghar, eta mah pupus. Anu jajab ka makamna ge mobil ngabring, dikawal make sirine da pupus. Upami paeh mama ngatingali jalmi nu teu aya kagableg. Anu nganterkeun ka makam teh opatan bari ngarobrol we mawa keni da paeh eta mah. Untung di urang macan aya di Jakarta mah Kang Ibing gogodeg. Di Jakarta mah kuburan ge geus di kelas-kelas. Kuburan aya kelas hiji, aya kelas 2 bari sarua di ruang. Da henteu sugan bade di kelas hiji bapa dikurebkeunana. Sumuhun ngagalina rada jero. Abdi mah teu aya biaya di kelas 3 wae. Bisa, tapi sukuna nolol. Teu bisa. Nah, kawina bina teuing. Atuh meureun kacipta di kuburan jelema teu gableg marancung ceker. Mareke sapatu kelenci. Ya, geus keun bae ka mana we ceramah mah. Penting marame we. Kada teu make seuri mah bubar bangsa aing mah. Tah. Kade Bu, Pak. Ya Allah ya Robi, ya lamun hayang nyaho jelema sarua di mana? Cobi tinggal di lebet masjid. Didinya karasa jelema sarua. Ustad jeung koboi dangdut ngarendeng di masjid mah meunang. Tukang macul jeung direktur ngarendeng, iya boleh. Ijazah SD datang ti heula sok disap hareup. Doktoranes kapanerian wayahna di tukang. Encan ngadenge peraturan di masjid. Puntennya anu SD kapalengker. Eueuh. Di masjid mana? Tempo keur salat berjamaah dipimpin ku hiji imam. Imam ruku-ruku, imam sujud-sujud. Sadayana kompak di hadapan Khalik Sang Pencipta. Paduli teuing imam ijazah SD di tukang doktoranes KB. Eueuh urusan. Da moal mungkin imam ruku. Hela SD. Doktoran semal miluan atau bisa.